Alhamdulillah dina enjing-enjing ayeuna urang sadaya masih keneh dipaparinan kesempatan Allah Subhanahu wa taala. Kesempatan hirup margi hirup keur urang mah mangrupikeun ibadah. Hayatuna kulluha ibadah. Kuring hirup sadayana kanggo ibadah. Dikawit urang bade obo aya doananya. Doa obo. Teras urang gugah tina obo aya doana. Aya doana. Cing pangmilarianken doa nunutan. Sugan geus aya di dieu gitu. Doa nunutan. Aya henteu. Kostos ngaos wae batun teu aya. Ya. Ari nunutan dihaja obo atau teu dihaja? Teu dihaja. Jadi lamun aya nunutan dicarek kantong. Antep pesina kerek gitu. Di besi aya anu nunutan ayeuna tong diwagal keun antep. Malah bejaan naon wartosanana wartosan ngadoa heula gitu. Jadi berarti meureunah bade obo ka dieuna nya. Itu. Ibu sadaya, jalma-jalma anu geus arariman nyaeta jalma-jalma nu bener imana. Naha aya jalma anu teu bener imana? Aya teu? Aya. Aya nu teu bener imana? Aya. Cirina nu teu bener iman kumaha? Pan kitu ieu teh kudu dibuktikeun. Ciri na jalma nu teu bener imana, ciri jalma nu can panceg imana, tah cirina teh kumaha kitu. Jadi urang milarian ciri. Ciri anu kahiji, jalma nu can bener can anceg imana mah palawargi, lamun diajak kana ngaji sok hese. Diajak kada ngaji teh sok hese. Hese diajak kada ngaji. Lamun diajak kana teu ngaji tah gampil. Gitu. Tah jadi berarti ibu-ibu nu ngaji di dia kumaha ieu? Tos panceg gimana? Tos panceg jelas. Hiji tah conto deh. Tah sanes mepene ieu mah. Oh. Jadi cirina teh kitu, ya tos panceg imana mah. Tara sesah, tara hese, lamun diajak kana hade kan kitu. Sementara lamun urang ayeuna ngamalkeun anu hade, tangtu bakal aya nu teresep kanu hade. Saha anu teresep kanu hade? Setan. Ih, cerdas ibu setan. Saha ari setan teh? Setan teh iblis. Saha ari iblis? Teh nya. Apa kudu ka harti? Jadi lamun jalma hese dibawa kana bener, tah berarti eta teh jalma anu masih keneh bisa digoyang ku setan. Setan teh palawargi makhluk Allah. Da setan mah eta mah sifat. Iblis sifat, dajirim namah jin. Matak wama holaktul jinna wal insa ila liyabudun. Tepati-pati kami nyiptakeun jin sareng manusia kajaba pikeun ibadah. Nah gitu. Matak aya jin teh palawargi aya jin anu nurut, aya jin anu nurut. Di jelema aya nu kitu henteu? Aya, aya jelema anu nurut, aya jelema anu teu. Nah, kasaha nurutna? Cerdas. Jadi mualami deh ibu nak geges pinter atuh ya mah. Pinter ibu ieu teh. Ya. Kumargi kitu ku Allah Subhanahu wa taala sok dipaparinan pangeling. Pikeun jalma-jalma dugeus iman kade. Disagedengeun anjeun beh katuhu atawa kencaeun sihareupeun atawa tukangeun awas aya musuh anjeun. Saha setan.
matang dina ayat diterangkeun wala tatabiu khutuwatis innahu lakum aduwum saur saha eta teh saur Allah saur Ustaz Hasyim sahanes ibu ana mah ngadugikeun hungkul saur Allah wala tatabiu kuma anjeung tong nuturkeun khutuwatis syaiton karep kahayang setan innahu lakum adu mubin saestuna setan teh musuh anunya ya. Ah maka sok aya ninga nyipatan setan ka manusia sakali masa sok amak urang sanyebutkeun laku lampah teh siga setan bener teh nah tah ari karakter nu aya dina setan mah palawargi diterangkeun yuwaswi supi sudu minal jin ah balik deui nya nusoka harewos karena eta hatena manusia di golongan jin jeung manusia. Nah, jadi di golongan jin disebutin di golongan setan di golongan jin da sifat tadi teh ya. Itu dia tama soka harewosan kena make jeung ngaji segala rupa kebo geus teh ngaji montok pan kitu teh nya teh kena make jeung ngaji segala rupa rek jadi sigarek jadi ustadah wae gitu. Talamun aya jalma nu siga kitu langsung ku urang di garis bawahi eta jalma teh keur make sifat setan. Kitu palawali sadaya. Sami ieu ge tah sok aya ningan kencleng tong sieun. Da biasa eta rojol kencleng sok sieun. Mere kumaha teu mere kumaha pan kitu teh. Ya, mere kumaha teu mere kumaha itu kan. Itu palawargi matak pancegeun hatena. Anu kadua aya sifat nyaeta iblis. Ari iblis mah palawargi karakterna teh sok nolak. Dina Al-Qur'an ban diterangkeun usjudu li'a damam. Sakara ditarai teh Al-Baqarah teh. Usjudu li'a dama. Prakara jeun geura sujud ka Adam hartina hormat. Li'a dama ka Adam, Adam teh makhluk Allah. Ngan jenisna basarun manusia itu adama. Jadi usjudu li adama pasajadu nya sadayana teh sarujud harhormat saha teh malaikat. Malaikat teh sujud. Malah aya oge jin oge anu sujud nu hormat ka Adam. Pasajadu maranehanana harhormat illa iblis kajaba iblis. Jadi iblis mah karakterna sok nolak itu. Jadi karakter iblis mah nolak. Lamun dibawa bener teh langsung we moal. Lamun diajak kana bener teh langsung we nolak moal gitu. Tara make jeung api-api. Nah, memang karakterna kitu. Taku urang disinglar pikeun jalma anu iman mah balawage nu iman nu sabenerna nyaeta amana billahi wa rasulih nyaeta iman ka Allah turta ka rasulna nu kahiji iman ka Allah balawargi berarti ngayakinkeun yen Allah subhanahu wa taala teh wujud ari wujud teh aya wujud deh ngan sifatna goib sabab naon sabab ayana di alam dunya lamun engke urang geus aya di alam akhirat bakal goib deui moal apal gitu moal saur saha moal saur Allah dina Al-Qur'an diterangkeun moal aya hiji benang nu bisa ngahalangan engke urang patepang sareng Allah. Itu. Hoyong patepang ayeuna. Hoyong patepang ayeuna? Hah? Entong tong hoyong ayeuna. Mun hoyong ayeuna mangga mawati payun. Gitu palawargi sadaya nya. Tapi keun jalma-jalma nu iman mah palawargi summa yartabu. Moal ragu-ragu. Henteu ragu-ragu.
tapi kenjal manu iman mah palawargi tara ragu-ragu. Ke urang buktikeun palawargi tugas salajengna. Ku Allah ditugaskeun wajahadu maka prak aranjeun gerak jihad. Jihad teh sok disebut ngaji poe. Lamun jimat? Nah, lamun jitu? Ngaji poe Sabtu. Urang ayeuna kerji. Surah Allah wajahadu bi amwalihim. Prak anjeun gerak jihad. Nah, naon ari jihad teh? Ya. Naon, Bu? Sakali deh, Bu. Berjuang di jalan Allah. Ayo berjuang naon? Mata kudu beres nya. Nu disebutkeun jihad numutkeun Imam Muhammad Al-Zurzani dina kitab At-Ta'rifah nu sebutkeun jihad teh nyaeta al-jihadu huwa addu'a'u ila dinil haq. Jadi addu'a'u teh umajak jadi mah diartikeunana. Jihad teh nyaeta umajak kana agama kana aturan anu bener. Jadi lamun ayeuna jalma geus daek umajak anu bener berarti eta teh kerji kerjihad. Kitu sebut jihad teh. Disebut jihad teh kitu palawari. Umaja kana anu bener eta teh jihad. Jadi ulah deukeun ka dikategorikeun jihad teh palawargi menggunakan kekerasan, menggunakan radikalis, menggunakan sesuatu yang tidak terpuji. Eta mah lain jihad boleh gitu mah. Jadi jihad mah palawargi lamun geus bisa tegas namanya eta ngajak urang. Matak disebutkan palawargi al-mujahidu man jahada nafsahu fi ta'atillahi. Tete-tete hadis riwayat Imam Ahmad teteh. Nu disebutkan jihad teh nyaeta man jahada nafsahu. Sing saha jalma anu daek merangan dirina fi ta'atillahi pikeun taat ka Allah. Sok perangan geura sok di sorangan. Tong di perangan ku batur yeur. Titah diri sorangan ku sorangan sok. Titah diri urang ngaji ku sorangan. Amek moal. Moal. Pan ieu teh meunang panitah ieu teh. Sana miwarang ibu ngaji ka dieu. Ketua jamaah. Sanes, caroge ibu. Ustad. Pak Hadi. Sanes, saha anu ngajak ka dieu teh? Hah? Kengeng nyalira. Kengeng nyalira. Aya ngaharepkeun tadi dia. Ngaharepkeun karesek. Henteu. Pan aya anu ngumpulkeun karesek. Ngagunuk di karesek. Sim kuring pernah ngaji palawadih di masjid di komplek. Sim kuring tumaros, Pak Haji naon itu cicing teh karesek bodas. Ustaz. Di dieu mah moal darek ngaji lamun teu aya keresek. Jadi mulih teh di paparinan keresek. Kitu. Mun keresek teh eusian atuh mun keresek kosong. Keresek eusian yeuh. Jadi moal hararadi rata ngajina teh naha sabab teu aya keresek. Cing ari anu model kitu eta teh nu bakal meunang teh pahala atuh keresek. Tak gitu ya teh. Matak ibu mah alhamdulillahnya keresek teu meunang ya, nah, mana di dieu teh aya keresek-keresek aja. Ngan bila mana aya nu ngasihan keresek tong ditolak. Gitu. Ari jihad mah, leres. Mun dina pangajian ibu teh para wargi sok dina pangajian sok aya ningan dibungkusan ku plastik ka ibu teh. Dipasihkeun ka ibu candak tong ditolak. Nolak rezeki mah dosa. Da urang teh keur jihad. Ngan anu mun jadi hate teges nama initna kana pangjihadan teh teges nama eta mah neangan keresek. Tahlil ibarat macul. Niat urang mah macul. Dina waktu keur macul aya belut sareng tong. Ah, kitu si buring disuguhan ta ieu punten teh. Ta ieu belut ieu. Tuh.
Masa gue simkuring di laut, udah belut. Nah niat simkuring di bumi, palawargi, sanes hayong iya sanes. Malah tuh disuguhannya tuh naon-naon, eh teh ramah. Coba ya, gitu. Tak oke. Ya kurang mah, ya nama macul lah. Paculeun beres, nya belut kengeng. Tapi lamun urang niatna ayeuna milarian belut balawargi. Cing, kotakan batu ruksak, galang batu ruksak, belut teu meunang. Rugi teu? Rugi. Henteu. Rugi ibu, ai ibu sok nunutan ayeuna teh mun. Rugi atuh. Macul mah teu burung, nya. Ngaluarkeun energi jeung tanaga. Tapi paculeun teh beres dan niatna ge ngalabel. Tah kitu. Tah saurang mah niat mah sesuaikeun dina salat pan. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati turingan arapa irah rek ngamalkeunana. Ayeuna urang keur hirup. Kitu palawargi sadaya. Tah eta kecap jihad teh kitu, jihad teh. Ustad Hadi waktu sekian ngantor Ustad nyonong waktu supaya nanti dinten minggu mau bisa nanti minggu mau ceng acara Sabtu kene ge anak uang kamari pembinaan di Kabupaten Sukabumi ahadna enjing oge teges nama aya acara sanes Ustad nah sanes ahadna wengi na yang sanes nah enjing enjing tah labun enjing enjing bang insyaallah. Jadi sim kuring tos di dia terasa ka muscab kamar gahayu bade muka heula muka muscab gitu. Mata di ditong lami teuing warga ulahnya. Yang penting mah kahartos amalkeun gitu insyaallahnya. Ke kahartos ngacung. Nah, ulah ngomongkeun ustad. Ustad ieu mah kumaha yeun rangkeun teu teu kaharti? Ieu teu kaharti teh ibu nu teu kaharti atawa sim kuring rangkeunna keur lieur. Mata bilang teu ngarti ngacung. Tong ngomongkeun ustad dosa. Nah itu jihad teh jabunya. Tah ayeuna kunaon jihadna teh bi amwalihim. Oh, bi amwalihim ibu nak langsung jong hartikeun amwal teh harta, cik saha harta. Kecap amwal teh palawargi bentukna jama amwal teh. Jadi kieu geura terang lah ye. Amwal teh bentuk jama tina mala yamilu mailan. Pira ku aya madrasah teu apa tasrif. Mala ari mala teh hartina doyong. So, arti asal. Mala mah hartina doyong. Apa doyong teu? Ningan aya waru doyong. Namanya bojong waruan. Waru doyong, namanya doyong dah. Jadi mala teh hartina doyong. Upami mala tegasna mah diterapkeun dina kapal berarti oleng, apa oleng? Goyang. Goyang. Itu goyang. Itu. Lamun jalma keur lieur tegasna mah diterapkeun ka jalma keur lieur disebut naon? Oleng. Gedeg bener kitu. Oleng. Nya, teh eta kecap mala teh. Jadi mala teh palawa hartina doyong. Nah, dihartikeun kecap mala teh amwal teh dihartikeun harta. So, urang talungtik. Nah, dihartikeun harta. Sabab sifatna harta mah sok doyong. Sifat harta mah doyong. So, ibu gaduh artos doyongna ka mana? Balanya. Tuh, benar. Bapak gaduh artos, doyongna ka mana? Hah? Ngabako, naon deui? Tuh. Tuh, nyandung. Kitu teteh. Kan kusing beuri pesek ye. Supaya kaharti. Dina Al-Qur'an disebutkan amwal harta. Harta hayang weh kabeh disebut harta. Padahal kecap awal nama mala teh hatina doyong. Nah, dihartikeun harta, da harta masuk doyong atuh. Sedengkeun harta teh adalah bentuknya yaitu benda. Harta mah benda.
Jadi harta mah benda palawargi, matak nu boga benda mah doyong. Tah di kusi buring dibaratkeun, lamun bapa ayeuna gaduh artos tina pembebasan tanah, tah digaleuhkeur komplek cenah teh. Gaduh artos jeung doyong we. Si bapa teh kahiji hayang meneurkeun imah, bari kitu kan nya. Kadua hayang ngaluhurkeun imah, bari kitu nya. Katilu hayang nambahan mobil, kaopat hayang nambahan tuh pamajikan. Doyong teh kitu harta mah. Sarua ibu ge kitu ibu ge. Nu gaduh harta mah doyong. Sok tinggalikeun leumpangna jalma nu boga duit tinggalikeun. Doyongna ka mana? Ka tukang ka hareup. Ka gigir nyari cangkeng ka gigir mah. Jalma anu boga harta, doyongna teh ka tukang atawa ka hareup? Ka hareup, ka hareup mah atuh eta bongkok. Matakeun kusing muring dipraktekeun, matak jalma anu boga duit mah palawargi leumpangna oge tarakieu. Kieu boga duit mah dadana ge ka hareup, berarti doyongna ka tukang kan? Tah kitu geus. Marukana kumaha eta harta teh? Ya, kitu palawargi. Ngan kade beusi aya jalma anu leumpangna kitu, wah beda ye jalma teh ye doyong ye. Si, padahal eta geus kitu awakna doyong. Pan aya ningan ka hareup doyongna bongkok ngaungeun mah nya. Kitu eta. Kitu eta jalma keur doyong. Eta amwal. Tah, lamun urang ayeuna palawargi ngan hungkul ngagugulung anu bersifat doyong, cuel kana masalah ibadah, maka tangtu ieu teh bersifat rugi. Rugi palawargi. Nah, sabab doyongna ngan hungkul kana benda. Sedengkeun kana sejena teh didoyongkeun. Mata harta mah palawargi lamun dicekel ku jalma anu soleh, eta harta doyongna kana hade. Contoh. Lamun di dieu daroyong palawargi. Punten ye, nu gaduh harta ieu mah. Daroyong palawargi. Tur ta saroleh, insyaallah palawargi mah ku bilik ye. Sok, percaya sih, mah ku bilik mah. Cing sok. Mah ku bilik naon palawargi cing? Ku beton. Da doyong, doyong na palawargi kana hade. Sabab harta dicekel ku jalma anu saleh. Tak mah dilebet neh. Neng ibu teh. Ibu. Oh, ibu mangga. Neng ibu we. Cobi geura sok. Lamun harta cicing di jalma anu saleh, maka doyongna eta harta teh kana hade. Begitu tarajo proposal palawargi pembangunan madrasah di tingkat jadi tilu lantai diasongkeun ka jalma nu doyong bari jeung saleh cing ditanggapi moal? Ditanggapi. Kong marek minta 10 juta, 400-an juta ge sia. So. Kitu palawargi sadaya. Matak insya Allah gere enjing pageta ge jol aya gere ieu teh ye. Nu doyong palawargi. Matak tinggal didamelkeun proposal. Sok, damelkeun proposal lah. Supaya robah ulah ku bilik. Itu palawargi sadayanya. Doyong. Tapi bila mana harta aya di jalma anu salah, doyongna teh eta si harta dipake ka maksiatan. Dorer nyewa artis gara jauh-jauh di Jakarta. Ditabeuh di dieu bari bool ka mana meni di geura. Aduh, lebar harta. Weh. Lebar harta. Sareng boga dosa. Nu boga dosa teh nu ningali kieu atawa nu ngonang. Duanana. Tong wae kajeun nyalah ka nu ningali. Tah nu ngonangna tah. Keun ku anak mah dibejar beaskeun wae ieu mah. Jadi lamun seuk ayeuna kana nu kitu mah palawargi moal hese.
kajeting mayar 100 juta. Nu penting bekah irung. Itu moal hese. Nah, sabab didorong ku setan tadi teh. Didorong. Supaya dengdek tegasna makan maksiat, supaya dengdek tegasna nyaeta kana kemungkaran. Kitu palawar geus kula. Kumaha kitu tong da abur teuing teh harta teh lebar lah. Meuning ge harta cicing di jalma saleh mah moal hese lamun dipenta pikeun wakaf. Disuwunkeun pikeun ngabangun madrasah, ngabangun masjid, moal sesa. Itu palawar geus sadaya. Sok nya. Ari urang sok palawar ge taraleupas wae tinu kitunya. Aduh. Ustaz da teu kengeng hiburan pek teh teuing pek hiburan mah ngan aya nu leuwih mangpaat. Maka nu mangpaat itu adalah duit bahan terdahulukan, diheulakeun gitu palawar sadaya. Jangan aja rempe rumah sa meureun. Ya, kitu teh. Tak, bu. Mata sim goreng sok kieu palawar lebar tegasna mah ayeuna hartana dipakeun kitu. Jadi kahiji pikeun jalma tegasna mah jadi maksiat. Kana ditingali kumaha teh ditingali kumahaan kitu teh. Sim goreng pernah palawar diondang kana hajat. Panyatea palawar ge eueuh anu muka orat. Aye pek ditingali asa geus hadim. Waduh. Piraku ustadiuk tegasna nyeung hareupan anu nemogon orat waduh. Betah si muring langsung kapun bojo ah mamah ka ditukeun bapa dina mobil wah cicing ah. Teu tega ningalina. Teu tega ningalin. Nyakeun bae ibu-ibu jeung ibu-ibu deui mah. Itu palawar geuleuh. Jadi matak sanu salah tamu salah mah nu nyelenggarakeun mah kitu palawar ge. Jadi urang nu korbana mah pan usah deh cuci mata sekali-kali mah. Kumaha cuci mata jadi kemaksiatan. Gitu palawar geus sadaya pun tentak urang robah ayeuna mah. Robah pola hidup. Robah pola penggunaan biaya. Robah pola tegas namanya eta penggunaan harta. Sok gitu palawar kula. 1 juta. Punten anana naros 1 juta. Teu 1 juta ngacung. Sok ngacung. Naon ibu ngacung? Keun kitu we anu mayo mah. Terus terang ge biar terang terus. Subhanallah. Sok tuh, kitu kah. Jadi tibatan urang tegasna mah jadi sebuah amalan anu solihan malah justru amalan anu salah adituna. Tah eta sebutkeun mala teh kitu, walawargi harta teh. Mata harta mah sok doyong. Gumantung sanunya kalau lamun soleh mah insyaallah doyongna kanu kahadean, lamun salah mah berarti doyongna kanu kamaksiatan. Taeta Bu. Amwal teh kitu amal. Urang paryogi amal teu? Paryogi. Paryogi keur naon? Kanggo bekal. Bekal naon? Bekal hirup. Ai hirup keur naon? Hirup mah keur ibadah. Keur ibadah. Gitu. Jadi teu tiasa mata kakuran sebutkan wala tansa nasibaka mina dunya poma anjeun tong ngopohokeun kana masalah dunya. Artina moal aya jalma nu poho kana dunya. Tapi aya bisa jalma tegasna mah anu teu memang mengikhtiarkan dunya. Pan bade kurban oge ngobiayanya. Bade haji? Bade salat? Jok sah henteu bade salat. Napa dari taranyang? Tuh, kan ngau biaya. Jadi saya garup lagi biaya ayah, kena ayah, malam. Ngan poma anjen ulah tepikeun ka kakurungan ku dunya. Tepikeun ka teu werat ngaji-ngaji acan oge. Nah, malam pagi, sabab katuruban ku dunya, hayo we malam. Ngalah dunya. Terang-terang teh palawargi urang engke aya di alam kubur tak kakara we di dinya palawargi. Tuh. Mari kitu sanes teu paryogi dunya. Sanes teu paryogi jadi agnia. Mangga teteh jadi agnia ngan kudu saleh. Mangga teh tegasna mah loba dunya ngan kudu saleh. Insyaallah palawargi lo bakal mangpaat ta dunya teh kitu. Jadi urang tong mapokeun ngan dunya da eta mah keur alat ibadah palawargi.
Tah itu masalah dunia teh. Ngalamun urang ayeuna miskin di dunia, mending mana jeung miskin di akhirat? Bingung weh. Ya. Mending mana urang miskin di dunia jeung miskin di akhirat? Hah? Bu, samiskin-miskinna di dunia mah pasti tuang. Cok, buktikan. Samiskin-miskinna di dunia mah pasti tuang. Samiskin-miskin dunia mah pasti ngaleut. Samiskin-miskinna di dunia mah pasti aya tempat ngagoler gitu lah. Ya, raras. Sok tinggal ku balapan lagi. Jalma anu di tidur di kolong tuh, di kolong jamatan timbra we. Teu make jeung dikunci sagarupa. Pan urang mah ranoket kunci oge nya gemuk ke 20 ngajajar. Da sieun jelema asup. Lamun asup aya naon dinyana? Tuh, boga kasian tegas namanya eta hartana sieun digarokan kitu. Tapi pikeun jalaman we eta, tibra we palawari. Nya. Nah, jadi samiskin-miskinna di dunia mah pasti tuang, samiskin-miskin di dunia pasti ngaleut, samiskin-miskin di dunia pasti obok. Tapi kurang kudu bisa digambarkan namun urang teh miskin di akhirat kumaha sok? Nah. Sok. Ayang ke dinas sosial ke? Di dunia mah ya dinas sosial. Di akhirat ke saha? Tuh, tinggal pan kitu. Tak kada kadinya pala wargi urang teh ayeuna mah kudu geus bisa narawangan kanu bakal da. Tah eta. Kumaha lamun urang teh miskin di akhirat? Rek saha minta? Iso. Sedangkan kemah palawargi anu kudu tegas nama aya dipertanggungjawabkeun salila urang hidup di dunya nu bakal wujud kena tegas napi neraka jeung pisawargaan dua we di dinya. Yaminuhu wasimaluhu, nu katuhu atawa nu kenca. Katuhu tegas nama surga, nu kenca ieu disebutkeun benteng Al-Arab teh. Tah kana kadinya palawargi nu urang bayana miskin di akhirat, aduh kumaha nya. Sok ayeuna jalma keur engkakakan tadina cai tah, tadina walungan tah. Keur engkakakan rewesan kitu tah. Hayang hanyat, hayang salamat. Diasongan tah ku ketua jamaah di dieu, tah ye emas 5 kilo ye. Cing rek ditarima moal. Dirontok moal. Dirontok. Dirontok. Oh, kieu mah cerdas-cerdas sih mun. So. Jalma keur engkangkakan ieu mah di walungan. Cing. Roroesan. Hayang salamet tah. Teu leuwih aya jalma tah nu ngasongkeun emas tah 5 kilo ketua jamaah di dieu yeuh, Bojong Cibodas eta. Yo, hayang emas ya 5 kilo ya. Cing sok, ditarima moal. Butuh emas, butuh ban butut. Eta misalnya mah keur kitu mah palawargi teu butuh emas mah, tah butuh teh tegas namanya eta ban anu geus teu berharga tapi bisa kere kembung eta teh anu bisa muntangkeun mah. Sok kartos teu kitu ieu teh, padahal sabaraha hargana ban butut paling ya beureun 2000-an ari emas ayeuna 5 kilo sakilo kayak kasih 50 miliar, 100 miliar beranan, gitu tah. Ya, wibu bu, gitu bu. Ker waktu orang kayak tegas nama di akhirat tu butuh teh pahala, tu retak ridho Allah. Etak mario gitu pak Mari. Gitu ya teh. So, kartos deh. Tapi kadinya itu pak mana orang deh. Terus ayah kadinya tu acan. Matak palawargi sadaya dina mangsa urang gugah tina bobo, urang teh digugahkeun ku carogé atawa digugahkeun ku bojo atawa gugah nyalira atawa digugahkeun ku Allah. Tah kitu. Sim kuring tara digugahkeun ku pun bojo palawargi setengah 2 jam 1 oge. Jo korejat teh. Ngadoa ka Allah. Yakin ka di akhirat ge kitu palawargi sadaya. Urang digugahkeun ku Allah Subhanahu wa taala kakara di dieu.
Saur Allah, pa aina matadhabun, ari mana herek idit ka mana? Ta eta. Utak sok digamarkeun dengan dina lagu mah kuburnya terjepit naon deui. Dina lagu pan aya kitu nya. Iya. Di alam kubur, saya kuburan di alam kubur. Ayo urang masihan ku kuburan geura. Teu kudu sieun kuburan ai kuburan dunya, alam kubur. Pan urang teh kieu alam nu geus kali mah. Kahiji alam rahim. Sadayana tina rahimnya. Sugara biji tina batu. Aya urang alaman alam rahim teh. Aya nu emut di alam rahim teh. Teu, sugan aya nu emut. Ku Allah tetes dikitukeun panar kersakeun ku Allah teteh emut nu aya urang di alam rahim. Sanajan teh geus lambe hirup, wanu piheureuh. Dina 120 poe wanu piheureuh ku kami ditiupkeun ruh. Dina berkembang teh jadi hirup. Cing 120 poe sabar bulan? 4. Opat bulan. Ari ibu-ibu tos ngalahirkeun teh acang. Cing lamun 4 bulan cek mah paraji naon? Ah, ibu mana ku bidan wae jadi apal. Cing, 4 bulan teh palawargi, lamun 120 poe teh berarti 4 bulan. Cek mah paraji 4 bulan teh naon? Usik. Usik. Apa 120 poe ditiupkeun ruhna teh? Wanu fi kharuh jeung ku kami ditiupkeun ruh dina 120 poe teh. 120 poe teh berarti 4 bulan teh cek mah paraji mah sebutna usik teh. Matak dogdag dina buru-buru teh beuteung kitu teh. Kasim guring teh ngala teu nga teu ngandung, ibu nu ngandung geus diperhatikeun. Sim guring ningalipun moal jauh waktu keur hamil pun moal jauh bener teh budak teh teh. Ku kituan teh aya nyeul bari kitu nya. Ibu tara di tinggal ku bapak. Telima bu opat. Caroskeun geraso. Ka ibu bidan ka dukun beranak. Lain ka dukun. Oh, ha? Tara teh berarti berhirup. Nya berarti dah hirup kan? Tah, kita yang penting mah hirup we. Woi, cing lima. Iya. Oh, pengalaman. Aduh, rek dulu tadi ke pengalaman mana? Bu, gitu nyebutnya. Jadi orang geus di alam rahim, gubrak akhirnya ke alam. Gitu. Mana alam dunia teh kia, alam dunia mah iya. Nah, lo bajal mana katibu di alam dun? Gitu, iya teh. Mana alam dunia teh iya alam dunia. Terus ke orang di alam dunia ke mana? Hah? Ke alam? Geus ke alam kubur ke mana? Alam mah? Mahsar. Geus alam ke mahsar mana? Alam hisab jeung mizan. Geus alam hisab jeung mizan ke mana? Ke alam jaja. Hartina alam balasan. Ka katuhu jeung ka keng? Ka sawarga jeung ka neraka? Dua pilihan ke mah moal cicing di tengah moal. Ka gambar ku ibu kitu. Mun ka gambar insyaallah ibu teh sarolehah insyaallah. Gitu ya teh. Tah bu, eta nu disebutkeun tina tadi teh malah. Ku sabab kitu palawargi urang mah maot dua kali, hirup dua kali. Terus. Terus ya. Maot dua kali, hirup dua kali. Terus ya. Itu urang sarua keur persepsina, terus ya. Mana dalilna? Tuh, kak, tuh, sad. Kaifatak puruna billahi. Nah anjeun make kupur ka Allah. Wa kuntum amwatan pan asana ge ente mah eueuh. Amwat di dinya mah palawi eueuh. Pa ahyakum terus ku kami dihi. Dihirupkeun ayeuna. Nya, pa ahyakum terus sumayumi. Tingali terus ku kami dimautkeun. Ya mana maut? Terus kana sumayuh. Yikum terus dihirupkeun deui iraha di alam akhir summa ilaihi tur sadayana bakal marulih ka Allah moal mulih kana tangkal nu badag moal mulih kana batu moal mulih kana hulu cai moal sadayana mulih ka Allah subhanahu wa taala matak inna lillahi
wa inna ilaihi rojiun. Nah Ustaz nerangkeun bab maut abdi teh nyaho betah kene di akhirat teh, di akhirat, di dunia teh beh palawargi areling ya teh. Supaya areling gitu palawargi teh. Kitu ulah bisi ulah kajongjonan teh cek ibu ge beres Bu, ulah kajongjonan. Nah, kitu Bu disebut amwal teh mala. Matak wajahadu bi amwalihim. Anu kadua wa anfusihim. Anpus teh kata jama tina nafsun auruhun dina ibnu kasir mah nafsun auruhun teh nyaeta hartina palawargi kolbun. Naon arti kolbun teh? Hate, ari hate naon? Tuh nya cenah ge. Ari hate naon? Ibu lamun ibu tegasna mah nyari hate kudu geus bisa kagamar, berarti nyari kolbun. Kolbun teh sok diartikeun hate. Gitu ari hate teh naon? Hate teh palawargi syu'urun. Syu'ur ai syu'ur teh rasa. Gitu teh. Heh namaan elmu. Syu'ur, syu'ur teh rasa. Syu'urun rasa. Matak aya dengan hayu urang hijikeun satu rasa ningan. Persis Kabupaten Bandung ngadamel palawargi basker di dina satu angka satu rasa. Ayeuna ngomong di dieu teu? Aya nya pede teh si buring ngadamel palawargi. Nuju ka Pugur tah begitu Covid palawargi dina Maret April ngadamel palawargi satu rasa, satu suara, satu usaha. Jadi ngahijikeun rasa. Matak lamun ibu nyeri hate berarti nyeri rasana kagang kaganggu kitu maksudnya. Tah palawargi Allah Subhanahu wa taala nganugerahkeun ka urang teh rasa. Sana rasa amis pahit hasil sana aja mah rasa tadi rasa gumira, rasa sedih, rasa bunga gitu nya, rasa koncewa, rasa ragu, tah kitu palawargi rasa tadi dieu mah. So, syuur. Tina syuur teh palawargi aya rasa nu leuwih jero disebutna puad. Matak puad mah rasa yang dalam. Matak cek urang nyebutkeun naon? Hate. Aduh. Teu nyambung. Hate leutik. Hate leutik mah teu daek bisa dibohongan kitu hate leutik mah. Eta mata kade tengaran papuad deh. Tu palawargi sedaya. Syukur mah rasa puad mah lebih jero rasana teh. Mata disebut ge nyaeta hartosna nyaeta hate leutik. Hate leutik mah teu bisa dibohongan gitu. Tah eta teh anugerah ti Allah. Mata sok ayeuna jihad ku amwal tadi tos kartos nya. Kaduana ku anpus, anpus teh palawargi hartosna diri, jiwa. Nu dimaksud jiwa artina syukur, rasa, hayu urang hijikeun rasa, rasana ka saha? Ka Allah Subhanahu. Ah, kitu. Kata disebut teh kolbun, kolbun teh artina rasa. Sok disebutkeun hate, hate teh rasa, kitu palawargi. Tuh, anugerah ti Allah. Matak sok aya hayu urang ngaji rasa. Kitu ngaji rasa teh. Da ieu teh urang teh kurang pangaji kana rasa palawargi. Tong. Ku ibu emutan. Da di dieu palawargi. Urang jihad teh kitu, jihad bi amwal, jihad bi anpus. Nu kagolong deui tegasna mah anpus. Aya nu disebut aklun, pikrun. Akal jeung pikir. Eta anugerah Allah teh. Akal jeung pikirna. Anu salajengna oge aya Allah Subhanahu wa taala maparina nu sebutkeun kuwatun. Kuwatun teh tanaga. Cing sok ayeuna aya jalma anu ngajual di tanaga. Gas teh onaman ayahnya jualan gas mah. Cing aya anu ngajual tanaga. Hah?
sugan dagang tanaga, siga bak dagang bensin. Tuh. Urang capek, ge capek reureuh palawargi. Si bapak teh sing sawah dengan ge sawah dengannya. Ya, ti jam 7 maco tapi jam 10, duh capek. Geus luang cileung we kieu. Kasa luang cileung teh teh. Balik. Lain hayang balik kana gadungan teuran. Culang cileung mana nungan teuran teh teh aya. Kitu palawargi kulo. Nah make kitu, sabab tanaga geus lesu. Tarojo teh nunganteran pan cicing istirahat heula. Ngaleueut tutuang palawargi tamah ku ngaroko, ngaroko ngudud. Nah, jo langsungnya jag-jag deui nya. Kacuk we mah cudeu gede tanaga deui. Tuh, eta tah geus teu kaemut ku urang. Ibu ge basa kitu ibu ge nya. Ibu teh mimiti teh geus nama tos salat subuh, teh mimiti nya cewokan bujur budak tapi kan nya cewokan bujur katel. Capek pan ibu teh nya. Ah, istirahat lah ye. Dah, istirahat pan. Gede deui tanaga teh nya. Tah kitu palawargi. Saha urang teh emut geurah. Siga nu sorangan we teh teh. Paparin nanti Allah Subhanahu wa taala tah tanaga teh kuwatun tanaga eta disebut anpus. Sok ayeuna mah pake jihad dah amwal jeung anpus. Matak malah sok ieu ah da abdi mah disuhunkeun harta teh gaduh abdi mah gaduh ge tanagi sok aya tanaga. Abdi mah da harta mah atuh da teu seueur abdi mah harta ngan keur saranganeun we teh geusna ngan gaduh ilmu sok ilmuna. Kitu. Masuk kitunya. Sok teu gaduh harta mah wios sok ilmuna atuh. Sok tanagana atuh. Sok jumangetanana. Kitu palawargi sadaya. Nu disebatkeun anpus batak tadi dina ayat wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabi fi sabilah teh pala fi syariatillahi gitu. Fi sabilillah dina jalan Allah. Nyaeta fi syariatillahi dina syariat a dina hukum a dina katangtosan a mana nempatkeun eta harta jeung anpus. Sakitu palawargi. Cung ngacung. Teuk hartas ngacung. Mana ngaleuteul atuh. Iklan heula atuh di mana-mana ge. Sok Bu. Ngacung mun teuk hartos. Tong nyareuseun ustad, ustad Hasim teh kahartin rangkeun oge. Badal urang nu balet. Sok lenyepan ku ibu lenyep, cing lenyepan Bu. Ya, kitu tah. Mata kepala warga sadaya lamun jadi RT teu bangga sih muring. Jadi RW teu bangga. Jadi kepala desa teu bangga. Jadi camat teu bangga. Jadi bupati teu bangga. Jadi gubernur teu bangga. Jadi presiden teu bangga. Nah, sabab puguh gajihna. Benar. Ayeuna jadi ketua jamaah sabara gajina. Mana ketua jamaah? Ngacung. Yeuh. Pesisir aya ketua jamaah dieu? Aya. Aya. Digaji teu? Eta musim kuring bangga mah. Bangga jadi ketua jamaah. Bangga jadi ketua cabang. Bangga jadi ketua PD. Bangga jadi ketua PW. Bangga jadi ketua umum. Sok taroskeun ka Ustaz Aceng sabaraha sabulana? Kitu palawar kula. Matak di Persis Sumatera kompanye pilih kuring, dareng ngabagi beas. Taros sa ketua jamaah tah kungsi kampanye henteu, dareng baligo dipasangkeun, pagede-gede. Teu. Nah make kitu sok. Sabab niatna teh geus namanya eta tapi keun mimpin. Mimpin dina raraga ibadah. Sim kuring jadi ketua PD keamanatan ku umat kitu palawargi. Pira ku norak bisa wargaun palawargi sadaya da muning neangan duit atuh so muning neangan duit sim kuring di PW wakil ketua hiji
oge ketua SDMO Palawargi, abar-abaran Sajawa Barat 27 kota kabupaten. Kamari namanya Wangsul Palawargi di Kabupaten Sukabumi. Duh kan nyari tonggong Palawargi. Lamun teu tegasna mah ibadah moal dilaksanakeun kenaon. Kitu Palawargi sadaya. Cing urang diajar, ya, urang diajar. Insyaallah. Urang amalkeun inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi robbil ah kitu Palawargi. Matak jadi ketua mah tong nyekal duit Palawargi sing kuring tara nyekal duit jadi ketua PD san nyekal duit. Bendahara di mana-mana oge. Ter ketua nyekal duit segarua. Ketua mah Palawargi memegang kebijakan itu. Kade dina jamiah mah. Apa jamiahna? Teu. Naon hate jamiah? Sok ngacung, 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 ngacung. Cung. Ulah ieu mah apa jamiah? Oh, jamiah mah organisasi. Awal organisasi, ah pangana mah jamiah we. Eh, bobo. Al jamiatu hiya istima'ul hammi bitawajuhi ilallahi ta'ala. Tah apa teh? Henteu. Ini udah disebutkan jamiah, tanya eta istimaul hammi, kumpulna keinginan-keinginan, kumpulna cita-cita, kumpulna keperluan-keperluan, ditawajuhi ilahi ta'ala, pikeun tawajuh, tawajuh teh ibadah ka Allah ta'ala, kitu jamiah teh. Mata hukumna wajib berjamiah teh. Oh, nunggu simpul ditambahan ya. Wajib. Atuh usah lamun teu berjamaah kumah, sapopoena yang dosa teh. Dateu ngamalkeun. Ya Bu berjamiah aja. Berjamiah. Alhamdulillah. Good Bu. Gitu. Jadi ulah leleh ku entog. Entog ku berjamaahnya. Berjamiah teu? Berjamiah. Nah, aya bos di dinya gali-gali entog. Benar. Ulah leleh ku entog gitu. Gitu, Alhamdulillah. Kan tekankeun ku simkuring. Eta Palawargi Allah. Mata dia fi sabilillah. Ulaika humus shodiqun. Tah nu kitu kagolong jalma-jalma anu bener teh ceuk saha? Saur Allah. Lain pandangan manusia, saur Allah. Jalma tegasna manu daek jihad fi sabilillah bi amwalihim wa angpusihim, maka eta jalma kagolong humus shodiqun. Maranehna kagolong jalma-jalma anu shodiq, anu bener. Teteh karek iman, teteh budrakan iman. Dina ayat anu sanes diterangkan Palawargi, moal bisa orang ngelaksanakan jihad, lamun orang tehijrah heula. Dina ayat terangkan, alladzina amanu wahajaru wajahadu fisabilillah bi amwalihim ang husihim a'bomu darojatan indallahu ulaika humul pa hijun. Yo yo yo. Jadi kudu hijrah heula. Naon disebut hijrah? Pindah. Pindah naon? Pindah tempat. Lah hijrah tabadal hijrati. Daya hijrah sabada hijrah ka kami. Kumaha teh? Nu mana kudu hijrahkeun teh? Ka hiji dihijrahkeun mah Palawargi nu hate basangkal badegong jadi hate so. Tah kitu matak disebutkeun wal muhajiru man hajaro khotoya wa dunuba. Tuh kitu tah Rasul ge dina hadis riwayat Ahmad. Ari jalma anu hijrah teh nyaeta jalma nu daek minahkeun tina khotoya tina salah kanu bener. Dunuba minahkeun anu dosa kanu dosa kanu pipahalaeun kitu atuh. Minahkeun eta we urang mena mah. Minahkeun tina ngadua gaji jadi getong rajin ngaji ya gitu. Minahkeun dina koret jadi bager gitu. Naon deui? Ah seueur pokona mah. Kitu eta disebutkeun Palawargi. Jadi hijrah heula. Geus hijrah kakara Palawargi. Kakara wal mujahidu kakara tadaek jihad gitu Palawargi. Teu hijrah mah moal dek jihad. Eta Palawargi sadaya. Kujalaran kitu maka dua tadi ya paparin ti Allah. Kahiji tegasna mah nyaeta amwal, kaduana an
eta papan eta pamari nanti Allah Subhanahu wa taala. Kitu pala bagi saya goblok. Sok, Ibu. Dua kali tas sing muring warang ka Ibu teh. Sok, resgenarkeun. Keningal waktos. Malam Ibu dihantosah. Tak kitu rupina. Sok eta tarang sana. Tos setengah delapan ya. Tadi jam genep, ayeuna tos setengah delapan kirang sabaraha? Kirang 2 menitnya. Tuh, setengah delapan. Ibu tos capek teh acan? Capek. Teh acan, anu capek. We teraske di Margahayu. Kitu aja Bu nya. Sok ya patarosan Bu. Teh aya nya. Urang simpulkeun ya palawargi. Di sana urang ngamalkeun jihad, ya lamun urang daek iman heula. Imana nusa benerna entong make dihiasi ku karagu anu ngalangkah anu kadua nyaeta urang kudu daek hijrah wal muhajiru man hajaro khotoya wa dunuba jalma nu hijrah teh nyaeta jalma nu daek minahkeun tina khotoya salah kana bener tina dosa kana pahala ah kitu Bu ya eta palawargi. Ku jalanan kitu insyaallah upama geus kieu mah kakara jihad bisa berjalan. Mudah-mudahan nu diterangkeun ku Sim Kuring, Ibu tiasa jana ilmu hiji. Ilmu heula. Tina ilmu jadi ngarti. Ilmu teh terang nyaho basa Sunda nama. Teras jadi ngarti, sabada ngarti teras paham. Paham mah ngamal, ngamalkeun. Mudah-mudahan Ibu sarawis paratus sararepuh. Tapi Ibu semangat pikeun urang jihad fisabi lillah bi amwalihim wa anfusihim. Tos di dieu Ibu bari ka mana? Uih ka mana? Tos di bumi bari ka mana? Beberes naon? Anu teu acan beres. Rupa-rupa ieu teh beberes acan beres oge abdi mah teh kan raskeun sinetron ieu teh. Mangateh teh ya hiburan mah palawargi ngan ulah teu pikeun ka jadi robah karakter Ibu teh geus lama ku anu tadi teh anu tinggali ku Ibu. Ibu sakitu rupina babila aya saur anu mawur bahasa nu keren kareka punten abdi nya. Bilih Ibu rada kasinggung ku Sim Kuring eta mah dihaja ku Sim Kuring disinggungkeun. Usah mah nyinggung ka abdi mah dihaja teh disinggungkeun mah palawargi. Pirang ku ditabrakeun mah kitu kan nya. Itu nah ngung Sim Kuring palawargi niat teh niat